Ting, 5 menit dah. Yang apa nak? Kere. Berapa satu dong? Kita nanti 5 menit tu nantinya. Kaje. Kuar kuar kuar. Itu ibu bunangan tu. Sarua jeung nu judulna beurit bodas mah. Jadi angkutan ku beurit teh kali mah sirep. Beurit bodas kitu deui. Bakal benang mah itu perkiraan begini loh. Nuri 15 kilo belum tentu benang kabe. Bisa lebih, bisa kurang. Kecuali jejer kabeh gitu ieu mah teh nya luhur teh. Ieu mah kagok. Asa kurang bae dieu kitu. Sebelumnya, mari berteman dengan cara klik subscribe,
like video yang Anda sukai. Terima kasih, Red.